اجتباهم لإرشاد الخلق وإبعادهم عن الوساوس الشيطانية وجعلهم أبوابا لمن يريد الولوج لحضرته وخصهم بالأسرار والمعارف وخصهم بالمعارف والأسرار وخصهم بالمعاني والأسرار بالمعاني والأسرار الإلهية وأمنهم في كتابه المقدس المكنون بقوله ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون والصلاة والسلام على سيدنا محمد الخاتم المصطفى من بني المطلب بن هاشم عين الرحمة الربانية صراط الله المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره وبقدره العظيم أما بعد وقال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا وقال النبي صلى الله عليه وسلم تركتكم بالمحجة والطريقة البيضاء الحديث لم كنتي بايون orang sami-sami nyanggakeun puja sinareng puji ka Gusti Allah Anu Maha Suci Uparantos mesihan tina rupa-rupa nikmat ka urang sadayana terutama nikmat anu kacida pisan ageungna nyaeta nikmat iman sinareng Islam. Salawat sinareng salam mugia dilimpahkeun ka junjungan alam Kanjeng Nabi urang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam katutra para kaluargina oge ka para sahabat-sahabatna rauf para tabi'in atsba tabi'in al mukarramun para alimul ulama para asatiz para zuriat kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa bil khusus pakersana Habib Omean kula Habib anu beungeutna kos urang Vietnam Habib Abrozak sesapran bil khusus deui ka kersana Habib Abdurrahman Al-Hirir ganti Al-Hiris bil khusus pisan
dan zuriat Kanjeng Rasulullah, oge zuriat Tuan Syahabdul Qadir Al-Jailani kepada Sallahu Sirrahul Aziz Al-Lukas 18 Nuayana nges melalui masuk karena kesulitan asukna nyana kudu digotong bangunai Bil khusus pisan ka Habib Lutfi sebagai ketua Thariqah Indonesia 2 periode alhamdulillah merapat di Tangerang meluncur ka dieu termasuk Qori Internasional di Mesir ialah Al-Ustadz Ridwan nuayana bersama-sama sareng Habib Afifuddin. Aparatur pemerintah bil khusus Bapak Bupati Nuteureun-eureun Muriang nu selalu diwakili wakil-wakilna nu jelas. Alhamdulillah untung teragaknya nanti. Kumisna sakitu gedena tadi kumisa. Iyalah sambutan masyarakat terhadap pemerintah begitu adanya. Perlu diketahui oleh seluruh lapisan pemerintah daerah Kabupaten Tangerang. Wallahu a'lam dengan spontan. Nurani masyarakat menyambut terhadap pemerintah atas nama bupati seperti itu. Allah lah yang menggerakkan seperti itu, entah kebaikan apa yang dimiliki oleh Bapak Bupati atau sejuta kejelekan. Wallahu a'lam, Allah yang Maha Tahu. Yang jelas bupati hanya penyakit stroke. Tetapi tenang, penyakit adalah kifarah. Siapa tahu bupati sejuta kesalahan, bupati segudang kesalahan dengan stroke lebih dulu dia masuk surga. Kalau bupati lebih dulu masuk surga, maka masyarakatnya karena tidak punya kesalahan lebih dulu lagi meninggalkan bupati dan bupatinya jatuh ke neraka jahanam. Tetapi melalui acara ini kita doakan semua, mulai dari Bapak Presiden, Menteri, Gubernur, Bupati, Camat, yang tidak punya salah, mudah-mudahan duluan dimasukin surga. Yang punya salah mudah-mudahan tetap bersalah, cuman dibakar dulu sebentar. Itu sunatullah. Bapak Kapolres Kabupaten Tangerang ikut hadir dan saya lihat tadi beliau menangisi priwit yang hilang. Tenang. Kapolres ini bukan main-main. Sebab Bapak Kapolres saya sambil menunggu saya Habibuddin saja. Penghormatan terhadap guru saya, guru kita sebagai mursyiduna. Beliau telah hadir dan saya cuma menunggu saja. Bapak Kapolres sebagai pimpinan polisi di Kabupaten Tangerang nyana meleuwih tiheula ka surga. Sebab tuh pernah minta dunia. Tuh pernah masyarakat abangmu merek. Jengnya nama dimana-mana selalu mengamankan. Lamun ke masjid, nyana ngamankan sendal. Pak, kayak gak percaya lagi ya. Wallahualam ada apa ini? Motor diamankan oleh Bapak Polisi, kendaraan-kendaraan diamankan oleh Bapak Polisi, termasuk janda.
diamani anggota polisi. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Menyinggung Tuan Syaikhul Qadir Al-Jilani berarti menyinggung tentang wali. Menyinggung tentang wali berarti menyinggung tentang thariqah. Walau istaqamu ala thariqati la asqainahum ma'an ghadaq. Berbicara tentang thariqah, maka thariqah aya anu mutabaroh, aya anu ghair mutabaroh. Indonesia setiap tahun ada muktamar thariqah untuk mengecek mana thariqah yang mutabaroh dan mana thariqah yang ghair mutabaroh. Itu pun hanya sekedar menjelaskan tentang sanad dan silsilah. Praktek-praktek yang akan terketahui oleh ahli-ahli thariqah, bukan sekedar sanad. Maka simkuring di dieurek menjelaskan ala kadar sanad. Lupa tali jeung almarhum Abah kula. Almarhum Abah sebagai guru kula, sebagai ayah kula, guru dina ilmu, guru dina sagala-galana. Abah kula menanti Kiai Arsyad bin Haji Ismail Tilomo. Oge menanti Kiai Dahlan Kanjakan Kidaja. Kidahlan kenging wasiat ti Kiai Husain Carita. Ti Husain Carita kenging wasiat ti Kiai Asnawi Carita. Kiai Asnawi caringin kenging wasiat ti Kiai Abdul Karim. Kiai Abdul Karim kenging wasiat ti Syekh Ahmad Khatib Sambas. Syekh Ahmad Khatib Sambas kenging wasiat ti Syekh Samsudin. Syekh Samsudin kenging ti Syekh Muhammad Murad. Syekh Muhammad Murad kenging ti Syekh Abdul Fatah. Syekh Abdul Fatah kenging ti Syekh Kamaluddin. Syekh Kamaluddin menang ti Syekh Utsman. Syekh Utsman menang ti Syekh Abdul Rahim. Syekh Abdul Rahim menang ti Syekh Abu Bakar. Syekh Abu Bakar menang ti Syekh Yahya. Syekh Yahya menang ti Syekh Hisamuddin. Syekh Hisamuddin menang ti Syekh Waliuddin. Syekh Waliuddin menang ti Syekh Nuruddin. Syekh Nuruddin menang ti Syekh Zainuddin. Syekh Zainuddin menang ti Syekh Syarifuddin. Syarifuddin menang ti Syekh Syamsuddin. Syekh Syamsuddin menang ti Syekh Muhammad Hatta. Syekh Muhammad Hatta kenging ti Syekh Abdul Aziz. Syekh Abdul Aziz kenging ti Sultanul Awliya Syekh Abdul Qadir Al Jailani Qudussallahu Sirrahul Aziz. Syekh Abdul Qadir kenging ti Syekh Sa'id Al Mubarak Al Mahzum. Sa'id Al Mubarak Al Mahzum kenging ti guruna Syekh Abul Hasan Ali Hakari. Syekh Abul Hasan Ali Hakari kenging ti Syekh Abul Farad At-Tirtusi. Syekh Abul Farad At-Tirtusi kenging ti Syekh Abdul Wahid At-Tamimi. Syekh Abdul Wahid At-Tamimi kenging ti guruna Syekh Abu Bakar Syibli. Syekh Abu Bakar Syibli kenging ti Syekh Abul Qasim Junaidil Baghdadi. Syekh Abul Qasim Junaidil Baghdadi kenging ti Syekh Sri Siti. Syekh Sri Siti kenging ti Syekh Marufil Qurhi. Syekh Marufil Qurhi kenging ti Syekh Abul Hasan Ali bin Musa Ridho. Syekh Abu Hasan Ali bin Musa Ridho kenging ti Syekh itu Musa Al-Kazim. Syekh Musa Al-Kazim kenging ti Syekh Ja'far Shadiq. Syekh Ja'far Shadiq kenging ti Syekh Muhammad Bakir. Syekh Muhammad Bakir kenging ti Syekh Imam Zainul Abidin. Syekh Imam Zainul Abidin kenging ti Sayyidina Husain. Sayyidina Husain kenging ti Sayyidina Ali. Sayyidina Ali kenging ti Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Rasul kenging ti Malaikat Jibril alaihi salam. Malaikat Jibril kenging ti Rabbul Izzah Allah Subhanahu wa taala. Etalah silsilah silsilah. Tetapi setelah silsilah leuwih berat pelaksanaan-pelaksanaan thariqah. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Lamun urang nyinggung masalah thariqah,
Thariqah anu kudu dilaksanakeun jika mampu adalah tilu. Thariqah fil Islam, thariqah fil iman, thariqah fil ihsan. Kabeh membutuhkan istiqomah. Ketika istiqomah dina Islam, Allah akan memberikan sekoya. Allah bakal meres siraman hidayah. Ketika Allah geus memberikan siraman hidayah, bakal ngalaksanakeun syariat-syariat sesuai jeung aturan syariat. Urang ngalaksanakeun sesuai jeung aturan syariat, ieu masih diragukeun untuk masuk surga. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Tetapi akhir-akhir ieu loba pejabat di daerah anu langsung berhadapan ka kaula mengeluh. Keluhanana kiai masyaallah. Akhir-akhir ieu kula barang jadi pejabat teka buru maca Al-Qur'anul Karim. Teka buru sama sakali maca Al-Qur'anul Karim. Coba kiai pangdoakeun ieu pejabat daerah loba jasa. Mungkin haladir bari ditu. Selang sababaraha poe di provinsi ngomong ka kula hampir sarua nadana. Ceuri. Ya kiai, cekeunna coba salilakuna ieu geus dua periode di provinsi masyaallah. Jarang sekali maca Quran. Hampir pepegatan jeung Quran. Teh ka belah dieu na masyaallah, teras atas. Sarua ngomongna kiai masyaallah, bari masa ka Quran. Bismillah cenah kula mah teu maca-maca kana. Teu kaburu maca-maca. Cakula masyaallah isi hampir kabeh pejabat di daerah datang ka luhur tilok para cakula. Pepegatan kabeh jeung amruh. Agamana Islam. Ka Mekahna hasil korupsi da sababaraha kali. Luar biasa, mobil mentereng maca Quran teu kaburu. Barang ras diri kula cekula teh jahing ge carang maca Quran. Kula sorangan ge carang maca Quran. Bahkan pamajikan kula jeung keluarga kula ge kadang-kadang nyana ge bertanya-tanya, "Ai ieu si cenah ieu salah kok tilok maca Quran?" Jarang diakui kula, mungkin lebih sering baca abad jeung kula maca Quran. Leuwih sering muamar maca Quran mah jadi bayar. Leuwih sering para kuari maca Quran, kula mah jarang maca Quran teh. Ketika keluarga kelainnya kula mungkin ka cirina pilok maca Quran, asa jarang-jarang teh maca Quran, di kursi jarang maca Quran, di kamar jarang maca Quran, teu pernah dijawab ka para kuari ku kula deuk dijawab supaya kajahoan bahwa kula carang maca Quran. Lumantak carang maca Quran, ternyata begitu Quran dibaca, Quran teh nyarekanan. Quran teh selalu nyarekanan ka kula. Cek kawan nafsu kula ku aing teh akur jasa jeung Quran. Cek Quran, hei, haji uci, patah hajat. Aing nafila, bila lain nafila. Tahajud atuh aing penting cek Quran, aing molor bae. Lamun kula molor bae atuh ka bupati sama teh poe deureun. Kula na bae molor. Carang maca Quran. Bangunna asisten nu tagih ya beungeut lain beungeut urang. Sarua jeung kula maksudna sarua. Jarang maca Quran dia kari. Hese deuk maca Quran teh selalu nyarekana. Cek Quran wala yatabadukum ba'dhum. Ulah sok ngomongkeun batur cek Quran. Hayi aing pagawean ngomongkeun batur malulu. Ternyata Quran teh selalu bertentangan jeung hawa nafsu. Lamun Quran sodako. Tilok sodako. Eueuh sedekah Fatihah mesti dieu. Eueuh lain kitu mere, dek mere atas nama pemerintah ulah mesti tarunduh bae. Ulah dek mere nya lagi. Dieun bae bupati masih sorangan jang baun akhir. Ternyata ka dieun teu dieun. Berarti bertentangan kan jeung Al-Qur'an. Selalu bertentangan jeung Al-Qur'an. Teu Qur'an ulah ujug, urang ujug. Di Qur'an ya kudu bener, urang teu bener. Ketika ayat Quran yang Allah yang muru bil adil wal ihsan ita idil kurba wa yang ha'an yang fahsyai wal munkari wal ba'u, ternyata
jujur jeng adil kukulan teh bisa dilaksanakan. Masya Allah, numantar kukulan teh sama menentang nafsu kau. Akibatnya karena takut jeng hawa nafsu, Quran tilok dibaca, menyinggung perasaan Quran, menyinggung perasaan Al-Quran. Lamun baheula tersinggung ku Al-Quran teh Abu Jahal. Cek Abu Jahal kok Quran menyinggung Tuhan, terasa tidak enak cek Abu Jahal. Abu Lahab ngomong kok Quran sangat menyinggung perasaan, menyinggung tentang ketuhanan Tuhan sakit boleh deh nak cek jalan teh sakit hasil akhirum kamu pangeran kekadeluan. Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Sufyan juga berbagai abu-abu lain menentang tentang Al-Quran sebab Al-Quran yang menyinggung perasaan. Berbahaya Abu Jahal asyirun keluar bawa merentah kasihun kabeh ku Al-Quran. Kabeh kasihun ku Al-Quran karim. Masya Allah, hiji-hiji acan pemerintah anu akur jeung Al-Quran. Lumantak wajar lamun pamarentah carita disurahkan ke masyarakat. Boro-boro pamarentah anak kiai Golkar nanti kudu disurahkan. Tak ada tak itu rumudi. Gedengkot kiai Golkar. Gedengkot. Tahun kemari kebunan. Pada hanana dek nurunkan diri. Jaya kita kudu BPD di luar wajah lemah. Dan siap. Nah sebab Golkar. Tetapi karena di Torikoh Raya ada anu saya sampai karena bisa diadakan di Rusia atau diajurkan baik di baik iya pan iya nang meri sampai ke sini dia datang orang Baghdad Baghdad dia Baghdad ayai monam tiga rantu bisa kue lu benar, iya ganti tah cepat mungkin lain kena yang hirup kudu digetak pak es ya sebuah celis ya lain jang lain kejadian ke orang Baghdad ya sebuah otak mereka budak benar ngasih rasa anak-anak aing onam orang dia ulal minggu ngaji Baghdad pikiran udang kusya ayo otak kesedih dia mah Masya Allah kesebudah benar bila perlu dia ganti-ganti kusya ta mumpung can datang orang Baghdad bon cari cinta kesebudah saya jadi mekanik, benar. Jelema loba ge hidup kabenerkeun membatas ingrai. Para jamaah di mana? Geus di mana? Di puri. Pada jamaah kaum muslimin oh guru digetak ada ayah sholat buat kita pada jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah iyalah Al-Quran menyinggung perasaan Masya Allah ayang akur jeung Al-Quranul Karim lumantar lamun urang nyaritakeun tentang Islam jika diperlukan urang nyieun negara khilafah jika diperlukan andai kata henteu aya Imam Ghazali tampil di dalam kitab Ihya tidak perlu mendirikan negara Islam negara mana kumaha bae silahkan asal manusia-manusia nyicingan di eta negara Indonesia kebeneran mayoritas Islam mantak naon sih atuh ala kadar sih balalan urang kabeh lantaran pukul 8 geus dibahas di pengajian geus sakedeung deui 7 bakal dirantai nu 7 bakal dirantai kakara genep kuari termasuk Anas tinggal 7 deui nu di kabupaten bakal 5 di kieu geus kadieu kaceung aing 5 di kabupaten bakal tinggal nunggu waktu doa. Yang ada kiai di mejaan, lain di mejaan.
melalui zikir. Oh, nusok ngaji mingguan menyahulan macaman. Wow, pakarnya 7 genep hijidai dirahsia. Tenang. Kelulumpatan kan ya buat tenang. Kelulumpatan ke benang baik. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Iyalah thariqah Islam. Kurang lamun nyaritakeun Islam, puguh kitabna. Aya kitabna ngaranna kitab fikih. Kitab fikih teh ieu adalah urusanana jurusan syariat. Sasaranana adalah jasad atawa zahir. Lahum bizahir. Sasaranana adalah yang sekadar jasad, ngara rapi wudu, ngara rapi sholat, ngara rapi haji secara zahir, ngara rapi zakat secara zahir, ngara rapi tatanan-tatanan kemanusiaan, tatanan-tatanan kehidupan mesti atur ku fikih, ialah fikih kitabna. Ngarana jurusannya jurusan syariat, sasaranana adalah jasad. Gelar ngalaksanakeunana adalah abid, pagaweanana ngaranna ibadah. Zikirna mun endek zikir hasan. Tingali dina azkia, tingali dina azkar nawawi, tingali dina berbagai-bagai kitab zikir-zikir termasuk Syekh Nawawi. Panarayun tuntunan-tuntunan zikir. Idinyalah kelompok syariah. Lamun hirup kitu bae asana harese kiai. Lantaran lamun urang hirup bersyariat doang sholat ambalaya. Allahu Akbar sholat syariat. Lamun tukang karung ingat kana karung. Lamun dokter ingat kana suntikan sapada kieu dibebaskeun bae ku aing. Lamun polisi ingat kam peringit bae. Lamun pemerintah ingat kam kongna bae. Selalu kitu bae teu eureun-eureun syariat. Datang ka bae syariat kos kitu bae. Sebab hanya zahir doang. Lamun urang hirupkan sekadar dirinya doang ibadah, ia masih kena disangsikan ke di akhirat. Ketika digiring di mahsyar, ia masih diragukan untuk masuk surga lantaran sholat karena sekadar sholat berdoa. Kiai bangga ku ilmuna, kiai bangga ku sorbana, kiai bangga ku jubahna, kiai bangga ku turunan, Habib bangga ku duliat jin turunanana. Padahal malam kurang ngebanggakan turunan, kurang kumaha anak kanjeng Nabi Nuh waktu cilaka bae. Turunan tinggal turunan, cilaka bae. Deket jeung Rasul, ulah ninjau istri kanjeng Nabi Lut, cilaka bae. Paman kanjeng Nabi urang, Abu Lahab, Abu Jahal, waktu kanaraka kafir, kanaraka bae. Ulah dibanggakan turunan, ulah dibanggakan ilmu, sebab urang bangga ku ilmu. Naon bedana jeung himar mamawa kitab? Dibabawa tinggal dibabawa atuh, ai teu dipake mah persis kos kitu bae. Kiai sejuta sejuta udang ilmu teu dipake mah hanya menangkap kiaian ka kiaian abdi. Nah, maka jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, urang naik bari mah yang nikmat ibadah mah coba ka tariqo nu kadua. Yakni aya di kelompokna kelompok iman. Inilah mulai urang ditata awak urang melalui silsilah mutabaroh. Dituntun ku mursyid supaya jelas ibadah hendak menuju na lain menuju sekufi. Ibadah teh lain menuju kana Fortuner. Ibadah teh lain menuju ka Lexus. Ibadah teh lain menuju ka Cadillac. Ibadah teh lain menuju tahta. Lain menuju harta. Ibadah teh hijine hayang kapanggih jeung nyieun makhluk. Hayang kapanggih jeung nyieun dunia. Urang ngadenge sora-sora teh aya nu ngadenge aya nu nyieun. Ieu
lain dekadegeken sora dekadegeken minggu di sora. Ketika kurang di dalam mata dibuka kadele makhluk makhluk Allah malah yang dalam makhlukna dek dele tendunjin makhluk. Ketika dele gunung embung kadele gunungna hayang ke kadele teh nunjin gunungna. Ketika dele laut hayang dele laut kalah sapira laut tapi hayang teh kadele nunjin lautna. Ketika dele nini-nini lah sapira nini-nini ribet hirup ribet jasa leke hayang dele nunjin nini-nini lamun urang lele kaholikna nini-nini jeng aki-aki bakal akur bay para kolok-kolok dengan gelis kebujore bakal akur bay nunjin Allah nilai nungora nuluti nukolo bakal akur bay ciptaan Gusti Allah. Ketika orang gelis kadinya nilai kebohongan wabah nilai orang ciptaan Allah nilai sapi geser waro ciptaan Allah nilai rengit oh ciptaan Allah. Dah memantak yumah kesambarangan lamun hayang buka perasaan seperti eta yumah kudu aya penuntun tebisa urang beli kitab dibaca kusorangan beli buku tuntunan torikoh di toko buku, toko kitab bila perlu di musyir dibaca kurang sorangan urang ngamal kunana tebisa cilaka loba anu zikir bae nuturkeun dina tuntunan-tuntunan toriko menang sabulan dua bulan ganti suara dikir mah dikir mah la ilah illallah la ilah illallah la ilah illallah la ilah illallah barang dikir tuh kau lah nukti gunung kencan ayang naon meneh dikir baik kok dikir jadi kos kia kok dikir jadi kos kia ya salah ayah anu kata dina bermasyarakat begitu asuk katoriko wawuh lain golongan aing yang nama aing mah ahli dikir wawuh yang jelemah ayah kepamajikan mau wawuh baik ya butuh merenang kadang-kadang kata tanggana kita awal mau wawuh baik bloon tanu dikir kos dikir kos dikir gantung bisa kuai bisa kuai bisa kuai bisa kuai ilah dikir-dikir aduk sekarang itu sih hadeh mantap digelar dikir per tahun ayah wasiat namun para ahli torikoh per bulan per minggu tetapi minimal per tahun yang nyambungkan ruhani kurang ke ahli ruhani para aulia Allah nomor kali nomor kedua supaya urang tehnya ulah sembarangan ilmu tarikoh besi ayah di Kabupaten Tangerang mengembangkan tarikoh sanajan ayah sanajan deleh adab-adabana sebab bertarikoh adalah menjurus ke arah kewalian Allah mau ngangkat wali ke jelman bono kumaha tulang mundu bono yang bertarikoh minggu ke ahli nama wadal kuari tak urang jadi ilu zikir nyambungkan rohani urang kepada aulia aulia Allah lantaran bertarikoh canggesa urang asuh cepet nabaye terus datang ke mana ya coba atur baca kalau menyandang lawan sih kulit terus bayar itu datang ke jemisi coba gerak lantaran pulang masuk aja dia datangkan turunan Tuan Syekh tahun kemari pada haul simkuring sekeluarga jenggung marilus sebanyak 130 personil tadi itu ke Baghdad panggillah jenggung Syekh Khalid adi daripada Syekh Hafifuddin ziarah ke makam Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani Masya Allah saya nyaritakan bunga luar biasa terus kasih seri sikti Marukil Kuhi Abu Bakar Syifli terus ziarah ke berbagai wali-wali maya di Baghdad yakni Kufah Najab kemudian singkuring terus ke Karbala Iran
datang ke makam Imam Ghazali Hujjatul Islam Tusi di Iran. Alhamdulillah kersani Gusti mun kamari kuring nu ka Baghdad mun ayeuna urang Baghdad nanda ka dinda. Iyalah rahasia Allah Subhanahu wa taala. Geus bapak-bapak jeung ibu mah ka Baghdad teu atuh. Wau jeung urang Baghdad teu. Tinggal kuari bae urang tinggali. Tinggal lain lalagaan ieu mah nya. Bari ke jalan ngonci hese asup ka dieu. Coba berikan jalan di mana bae ayana. Masuk sebelah mana bae supaya segera diberi jalan. Supaya cepat masuk ke lokasi. Nah, gimana keur cerita urang cerita toriko. Lantaran geus ditata melalui ruhan. Lamun awak mah butuh dahar, mata butuh kaindahan-kaindahan, celi butuh kemerduan-kemerduan, irung butuh aambeuan anu seni, letah mah butuhkeun mulagat jeungna. Tah ruhani geus sarua. Aya mata ruhani, aya celi ruhani, aya irung ruhani, aya sungut ruhani, aya hati ruhani. Diuruslah ku ahlina panjang dongengnya lantaran terkena lembutan-lembutan digambar awak kurang deh di dia aya latifatul qalbi, di dia aya latifatul ruh, di dia aya latifatul sir, di dia aya latifatul khafi, di dia aya latifatul akhbar, di handap kaluhur latifatul nafas, seluruh awak kiluhur di kehandap latifatul qalam, hiji-hijina latifah ngabogaan rahasia. Panjang dongengna naeuna aya jelema asup ka torikoh dibimbing ku guruna. Naek jeung henteu na teapan kudu diteskeun. Wahai dua murid kaula, anjeun coba ibadah di leuweun. Salila 40 poe 40 peuting. Engke kaula bakal meuleuh hasilna setelah anjeun pulang tilung. Baranglah dua sosok manusia ibadah ka Gusti Allah. Dikersakeun ku Gusti Allah ulun poe Allah maksud jeung awak pinuh kutu, awak pinuh kutu. Tamata-mata pinuh kutu mah di dieu jeung kutu. Atuh anu luar biasa. Nu saurang hudupan. Kieu bae ieu. Meunang sapoe, meunang diopoe, meunang tilopoe geus teu kuat. Wah, kakehna ieu mah atuh mah bisa ibadah kosong. Langsung make sisir di sisiran. Kutu maruran. Baju dibuka di jibri-jibri. Seluruh kokotor-kokotor nu aya di awak. Dipiceunna. Ibadah kana tenang ka Gusti Allah. Salat Allah akbar, zikir nikmat. Nu saurang deuna mah diantep. Kutu datang ka gimbal. Mata pinuh ku kutu, ceuli pinuh ku kutu. Datang ka di dieu ge kutu ieu henteu dirobah geus diantepkeun. Diantepkeun. Babaturan Asia bisa ibadah gitu loh babutuan kumaha. Asia ka manakeun ka kutu piceunan hayang khusyuk ibadah. Moal khusus ya ibadah loh kutu kos kitu kos. Moal. Aing mah dek nuturkeun guru aing mah kutu tinggal kutu tuh mah tinggal tuh mah dek dirasakeun ka aing. Saminggu menang 20 poe masyaallah nikmat. Biasa ibadah maka loba kutu. Nu mantak di pondok pesantren mah ku Allah, ku Allah dimodelkeun bae. Eta tumbilan di mana bae datang aya bae. Eta heran tah, di Subandi sia satu milat. Eta teh tapi jadi itu kene bae nya eta. Sia satu milat di pondok pesantren salaf mah kabeh tumbilan meunang saha eta tumbilan. Meunang guruna ngadoa, ya Allah ya Rabbi turunkan tumbilan salaf. Nemanda kaya nu kagarak saminggu doang pesantren yai kula balik mundi lalu bajas ali bae teu ditah cecek kana teh wah bae jadi wali nu kos kieu jadi RT ge moal ieu lain da naon nang doa
guru mursyid, guru tarekat mah selalu ngadoa. Ulah minah teh ing pondok pesantren Gusti, coba datang ke tumulas salobana-lobana. Tika dideuleuh ku guruna salayan nu prakang dan keprakang mah lulus ya jadi santri. Lamun bararudung ka jadi santri. Nah, sana lulus kudung ayo. Aye. Menang 40 poe paralik datang ka guruna nu hiji mah cekas tanya ku guruna Aisyah ieu dibersihan awak naon dalilna Kyai abdi nu ngabenang mun tak ngabersihan awak lantaran ketenang ibadah lamun aya kutuan carana kumaha disisiran kukula dibersihan kukula dipandian dengan eueuh kutu alhamdulillah kula ibadah bisa tentrem ka Gusti Allah sia ileuweung datang ka dieu mani gimbal kieu kutu teh dipiceunan teh kunaon mantap teh dipiceunan nikmat ibadah nikmat ibadah kutu nikmat ibadah nikmat jasa cek guruna manja make loba kutu sia nikmat ibadah ulah sok kitu guru tok ngalojokeun kula guru mah geus leuwih ti heulang ngeunahna nikmat ibadah ge hayang aya nya sakali deui ieu kutu mah di gimbal kieu di mana ngeunah ibadah Gusti abdi teh pan meunang petunjuk di maha guru cek maha guru teh lamun urang geus ngit bae ka khaliq atuh pasrahkeun bae ka khaliq lantas ku abdi dipasrahkeun Gusti abdi teh jadi aya hakikatna mah lantaran abdi teh wujud bainal adamain ketika nuju benang ada main bahwa kuari ayah bobodohan gisatu ima abdima ayat ayah walagaan dipasrahkan ke pemilikna namun abdi dipasrahkan ke pemilikna atau kutuga ayah pemilikna sami-sami ayah anu ngadamal anu ngadamal abdi ke ngadamal kutu eta-eta keneh maha holik Allah subhanahu wa ta'ala ketika kutu ngegel kakula asa digegel kuholi ketika kutu ngelayal asa kholiku ngelayal ketika kutu pabeh warang ngegel kula Allah dedehun jasa kakula sehingga terus baik kula dikir ke Gusti Allah mahulah kami matan teka dele kutu sama sekali boro-boro kutu muka dele diriku rege Allah ayah adalah Allah subhanahu wa ta'ala itulah contoh jelema anu bertarikoh ibadah teh geus lain model urang urang mah ketika panas butuh kipas urang mah ngabutuhkeun jang awak tapi ahli tarikoh nu geus usul ilallah teu pernah ngabutuhkeun model kos kitu hiji bae Allah ketika dicoba nuka dua kali murid anu ye anu ngebersihan awak telulus balik maneh ka pasantren kaditu ngaji deui amil jurumiyah alfiyah fathul muin fathul wahab terus ngaji bela di ditu ulah waka terjun kaditu cokot ku hiji deui ibere kuda kudana dimuatan berangkat maneh ka haram enggak saya berangkat ke haram ibadah maneh di haram salilah 747 beres 747 peting balik itulah ahli tarikoh ngecek kayaan murid kabeh berangkat keduaan ke Masjidil Haram sehingga saya datang ke haram kuda di talian di hadapin masjid baheula
Beres Italia ngadua kabeh ka Gusti Allah ya Rabb. Abdi nu Gusti kudu nu Gusti beserta muatanana kabeh nu Gusti. Abdi dek menghadap ka Gusti perintah guru kaula. Selama 7 poe 7 peting abdi moal kaluar ka Masjidil Haram. Geus 7 poe abdi rek balik. Sesuai istri perintah guru. Rasul ka jero masjid. Ibadah salat zikir menang 7 penting kalaluar. Begitu kaluar da areuh. Anu saurang mah saurang ngukudah sakitu geus dititipkeun ka Gusti Allah masih kena leungit kana bae eta Gusti Allah berarti ka aing teu karunyahan. Bahasa-bahasa kitu teh sering kurang dilontarkeun. Ongko aing tahajud tapi pan ieu susah bae persis. Ongko aing maca shalawat tapi perayaan hirup ieu bae. Ongko aing ibadah kok pak naon kitu kitu sigah kitu ditalingakeun ku Gusti Allah. Alhamdulillah. Mursiduna wa syekhuna Syekh Maulana Afifuddin telah tiba di lokasi meureun nyana leumpang 2 jam. Kasih jalan. Coba harap bere jalan. Bere jalan. Tos, urang teruskeun setik. Setik deui urang teruskeun. Begitu nusa urang mah ngadoa ka Gusti Allah. Ya Allah ya Rabbi, hayu kuda lain nu abdi, muatan lain nu abdi, dipalingna ge meureun ku hamba Gusti. Ieu mah meureun maling nu Gusti bae. Lain nu abdi. Wae lah sakitu ka abdi diserahkeun sadaya daya nyangakeun ka Gusti. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Bere jalan, bere jalan, jalan, jalan. Tarik, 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 tarik. Ahlan wa sahlan, marhabat, marhabat, igudumi kudumi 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 kudumi. Dimana macet? Ya Allah ya Karim. Das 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 mangga mangga alhamdulillah kesumping sekedap deui hiji deui hiji deui awas moal datang ka ihsan sakara datang ka tarikoh tos. Aya hiji nabi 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 tenang tenang aya hiji nabi liwat ka sisi gunung. Begitu liwat ka sisi gunung ningali batu aya cahaya mancar langsung nabi ngadoa ka Gusti Allah. Ya Allah, abdi teu kaharti di sisi gunung kieu aya batu ceurik. Aya batu kaluar cai abdi menta ka Gusti supaya dibere paham. Supaya dibere paham. Coba Gusti bahasa batu. Lantaran nabi dibere paham ku Gusti Allah.
maka Allah mere wahyu ka Nabi. Ditanya ku Nabi, wahai batu kunaon mane kaluar cai? Cak batu lamun anjeun teu nyaho ya Nabi Allah, kaula ieu adalah kaluar cai, cai ieu adalah cai mata. Ciri kula teureun-teureun. Cak Nabi kunaon membantah make ceri? Numantak ceri ke dina Al-Qur'an dijelaskeun di kitabna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aya bahasa fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijar wa'idat lil kafirin cing sarieun maraneh kabeh an-nar kana neraka allati waquduha an-nas wal hijar anu engke bakal dihurung ke neraka eta adalah ku batu jeung ku manis wayana sakitu kaula ceri mual ereun-ereun kula ceri satungtung kula can dijelaskeun ku Gusti bakal kasorangan. Coba ya Nabi Allah nyentakeun ka Gusti kula mah sanajan batu supaya asup ka surga. Nabi Allah ngadoa ka Gusti Allah, ya Rabbi, karena abdi ningali ka batu ceri anu luar biasa, maka coba Gusti ieu batu teh salah sahiji batu nu ieu maka surga. Dimere ilham Gusti Allah, mere ilham mere wahyu ka eta Nabi, bejakeun ka batu, batu eta bakal ka surga. Masya Allah doa Nabi. Berangkat sabulan kemudian lewat iya, ternyata caina betuloh kaluarna betuloh. Nabi nanya deui, wahai batuko mana geus didoakeun supaya ka surga masih keneh kaluar cai? Cek manehanna cai nu mah heula mah caina sakadar cai mata lantaran sieun ka neraka. Cai nu ieu mah lantaran Gusti geus ngasorgakeun kaula, maka kaula imbungahna luar biasa. Cai nu kaluar bentuk syukuran ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Batu, batu bisa cerik sieun ka neraka. Tapi bupati, gubernur, presiden itu pernah ceri sirkan neraka. Pemerintah itu pernah ceri. Boro-boro pemerintah, kiai lagi cari orang ceri sirkan neraka. Ceri kesian itu kebagian. Proposal lagi sikat itu kencan turun-turun. Ceri kata kiai, bebas ke bisa pahit kiai. Itu pernah yang cerikan dosa, Masya Allah. Yelah, kurang teh eleh, batu tibatan. Urang sorangan padahal urang dibere ruhan. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, jam 10 alhamdulillahirabbil alamin. Panjang keneh sabeneran nu kumpul arek diceritakeun ya ngan dieu mah hiji bae. Lantaran geus syariat ala kadar tariqah. Namun tariqah ieu adalah ilmu tasawuf. Ilmu ngaranana ilmu tasawuf jurusanana jurusan tariqah, sasaranana adalah qalbu. Gelar laksanakanana adalah zahid, pagaweanana adalah kemudian ialah ditoriko ulah sabarangan kudu boga syekh musyid, kudu boga penuntut menang asal boga buku berangkat berisah lantaran tengahnya hokin kesalahan-kesalahan anak. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, terakhir manusia dimana datang ke Gusti Allah bakal diberi hiburan. Hiburanana nu kula bakal dicaritakeun tilu, cuman hiji bae lantaran geus aya Syekhul Mursyid. Hiji bae. Ye nu kula dicaritakeun, nu kula dicaritakeun di nu dua pending. Hartina diberi hiburan teh kieu. Zaman Raja Harun Ar-Rasyid aya hiji jelema ngaranna Bahlul. Kula kamari ka Baghdad ziarah ka kuburan Ki Bahlul. Bahkan jamaah-jamaah nanya ka kula, kiai, eta kuburan Bahlul kumaha dongengna didongengkeun ku kula di Baghdad. Ieu mah singkat sabae hiburan ahli thariqah. Geus usul ilallah. Cek Raja Harun Ar-Rasyid Bahlul. Ulang. Asana kula 10 poin teu manggih-manggih anjeun. Mohon kasih mana bae ye. Kula mentes ulin tuan raja. Ulin ka mana tuh? Ulin ka neraka jahanam. Ah nu bener sembarangan bae ulin teh sok ka mana bae bener. Ka mana Bahlul? Ka neraka jahanam. Aju kapan ye? Neuk naon tuh ka neraka? Nangan seuneu-seuneu.
Jangan naon ya, jangan rokok. Ya kari, ya kari jangan harus rosid ya. Bahlul, kumala lakon coba kena raketa. Iye, barang kula datang ke ditu, kalawang naraka jahanam. Kula negor ke malaikat, malaikat mana lawang naraka? Iye, coba bukakan. Nau, kula hayang nungko ke jerok. Iye, sok sembarangan iman naraka. Hayang nyaho coba. Nau, nangan sana, sana. Yang ngarokok, ngarokok, cakap. Eh hati bro jak putih ngarokok. Tak dibuka akun, gak sampai mari buka akun. Asuk ke jerok kita. Mana sana, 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 sana. Cena naraka cikangin nabi sana ternyata usia usia tiga tiga aja. Wahai malaikat penjaga neraka ngadip. Mana sana? Ayah anjir sah. Kula bahlul. Ente bahlul, bahlul. Oh bahlul model ente maka naraka mual mangis sini. Jangan sah atuh. Naraka seneng di mana? Naraka mah seneng dan tempat seneng. Lho. Maksudnya kumaha nu jelas? Ye, cek malaikat di naraka mah teu aya seneng. Engke nu bakal ka naraka nu mawa seneng. Tuh, urang cikupa nu ngadu foto bakal ka naraka mawa seneng. Urang bela raja nu main gaple bakal seneng ka naraka. Pemerintah nu korupsi, tah, senengnya seada ada. Kawasan urang sorangan ternyata. Oh, jadi awas dengan kawasan. Rumata kanjeng Nabi di neraka lelempangan temangis sene. Waliullah di neraka temangis sene. Nabi Brojak paling ge sakeng keongan mangis sene. Kawasan di neraka ternyata sene bawaan urang. Pemerintah teh jujur teh adil mawas sene. Kiai anu banyak ilmuna teh bisa ngamalkeun ilmuna sene di bawah. Jawara-jawara mawasene ka neraka. Ku aya ngasak itu mudah-mudahan urang disalametkeun ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan urang diakui umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan urang diakui murid Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sallahu alaihi wa fadha anhu. Wa fadha anhu. Irrahu wa madadahu ya rabbal alamin. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Syariat berkat ihsanna usul ilallah hakikat kukula mual dicaritakan hanya sekadar hungkul. Alhamdulillah mursiduna syaihuna di Baghdad parantos sumping di urang, bahkan kori timsir parantos saya kapunten dina samudaya kalepatan sareng katirangan anak. Insyaallah kukula bakal dijabarkan deui tentang hiburan-hiburan ahli kasyafah, hiburan-hiburan ahli Allah subhanahu wa ta'ala tekudu jauh di luar negeri di Baghdad, di Iran, di Syria, di urang ieu urang kumaha. Aya Maulana Hasanuddin, aya Syekh Syarif Hidayatullah, aya wali-wali nu aya di urang terhiburnya da kumaha sabah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sakitulah ala kadar pihak tertesin kuri apun tentina samudaya kalepatan sareng kakiranganana urang dengekeun korina urang dengekeun di Baghdad. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.